upami teu aya bibi kaula teh keung hirup teh bibi. Dede. Nya kitu teh nen. Ari bibi mah nen ka mana bae oge mangga da puguhnya kitu nen teh tinggal alit ku bibi teh. Bibi mah nen sanaos dugi kapati oge moal tebih ti bibi upami ieu mah nen kagungan cara oge bibi mangiring we. Moal lesoti nen. Nuhun bibi. Nanging wayahna bibi. Ulah sasauran kaula boga salaki kaula teh can aya maksud. Tak kitu geuning neng mah meuni seueur pameget anu sakit hati. Teu kirang-kirang apan ieu pameget anu sararumping ka dieu bujang hinga jajakap, bujang hinga nonoman geuning aki-aki oge meuni cing karelet. Ya bener. Kitu. Bener. Bener. Omo palurah tengah luar meuni ningali nen teh meuni aduh. Meuni kumerot. Kumerot seueur acting. Meuni cumeplak teh. Sana hayang bibi. Kumaha Haji Ade Darma. Alayan kaula teh boga cita-cita pati-pati boga salaki ge hayang ka manusa. Amin. Dede nya leres atuh nen piraku kedah ka ucing. Piraku ka ucing. Untuk Kang Gambang. Piraku kedah ka sato da puguh kedah ka manusa. Laras bibi. Maksudna ka manusa teh manusa kumaha neng teh? Bibi Ulan ari ngaran-ngaran manusia mah anu ngabogaan pancen tinu kawasa pikeun ngabdi ka anjeunna. di mana-mana kaula boga salaki kanu ngabdi salilana ibadah ka anjeunna. Moal lepas tina pitulungna. Beureun kaula teh salamina teu lepas tina pitulung pangeran aya ngaran-ngaran kaula boga salaki ka manusa mah. Laras. Sumuhun nen sumuhun. Moal jauh jeung wiwaha. Manusa nu nyatria ngadeksa cekna nila saplasna nya cek nyana lain cek lainna. Sagala make wiwaha. Oh nya tak kitu ai milik menak tara kapalang. Ai bibi manen bibi ieu mah pangalaman bibi. Kumaha bibi? Pengalaman anu kaalaman. Pengalaman anu kaalaman ku bibi baheula keur umur atanapi keur dikandung 7 bulan ku indung. Dikawit tah. Laras. Ieu mah sejarah bibi. Sejarah Keur dikandung 7 bulan ku indung terus ditinggalkeun maot kudu jadi bapak bayangkeun ku nen. Bari jeung hirup heureutpakeun pungsat pahan indung bapak teh. dia keueuh ragap daya teh. Ieu keueuh ragap teu aya jauh ka sindung kalapa. Hirup ku panyukup gede ku pamere. Hirup ku panyukup gede ku pamere. Indung bapak teh. Dilahirkeun umur 2 tahun kadunya geletuk indung maot. Diningalkeun Dek teu prihatin kumaha bibi cobi. yatim piatu nungul pinang atuh kitu mah. Yatim piatu nungul pinang bibi teh. Ku tatangga eueuh nu ngurusnya kapaksa apruk-aprukan nepi ka jadi pengamen jalanan. Unga parapatan ai lampu merah kakara menang duit sapeser sagoweng. Nya biasa nyen ket. Manyangkeun hirup teh nepi ka turu limun di tiiran dijieun kecerek. Unga supir eureun teh pan dina lampu merah teh pan bari ngalagu mobil butut. Kumaha? Mobil butut buatan baheula. Menang duit. Lain menang duit kalah dibabuk pan ku supir. Nah, Da puguh ka siniran da mobilna butut. oh bisa jadi. Balik ka lemur bibi teh marukana teh umur 8 tahun. Aya nu merkosa di kebon jagong. Yeay. Teuing da mamawa arit keur ngarit meureun. Teuing mun kitu. Iya. Obat teuing bibinya teuing. Ceuk bibi oge. Nasib bibi mah. Umur 15 tahun sapeuting teh kulimaan.
nya untung tuh saya ke pun malah bae dieunakeun mah beuki kolot mah jadi tibalik jadi bibi nu sok merkosa. Nah eta ieu atuda eueuh nu merkosa 3 poe teh nepi ka jangar teh geuning kana hulu teh. Heeh. Tak ayeuna teh bibi teh keur jangar ieu teh. Marogana. paingan Pak Haji Nang keur sakrat dae. Nen nasi bibi mah ulah kasorang ku nen mah. Ulah. Keur sabibieun kunyang sarana tekanan ekonomi bibi mah nepi ka teken digawe ka Saudi Arabia jadi TKW. Bener sesemet bibi we bener. Hayang boga